Rongsok, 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 rongsok. Rongsok, rongsok. Mang, rongsok. Ari pangaos arsip sabaraha, Mang? Kertas arsip 2.700 sakilo, Mang, gitu mah. Ai kertas buram sabaraha? 1.200 sakilo, Mang. Oh, ai pangaos duplekna sabaraha, Mang? Duplek mah 300 perak, Mang, sakilona, da eta mah sampah. Lamun kertas campur sabaraha sakilo, Mang? Eta mah ngan 1.700. Oh. Ari si Mang nu puguna rek ngajual naon, Mang? Poho, Mang. Ari dusna sabaraha sakilo? Ai dus mah 2.000, Mang, eta mah abi mah meserana. Oh, nuhun atuh, Mang, informasinanya nya. Ai maksud si Mang naon nya? Pan abi teh isukan teh bilih aya nu ngicalan rongsok ka abi bari dipeseran. Abi teh terang hargana, ai kitu mah nuhun informasi hargana nya, Mang. Goblok ge sugan aing teh rek ngajual rongsok. Ngabuang-buang we waktu aing. Mang, mang, mang. Ya. Naon, Mang? Bade ngical rongsok? Ih, sanes, Mang. Terus cek naon, Mang? Ayo bumi nama ngeri kita di paling mana, Mang? Nyau. Ya orang tadi tanya teh sorongan gitu. Teh nu hiji nanyakeun harga rongsok, anu hiji nanyakeun alamat. Apa supaya nama? Rongsok, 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 rongsok. Rongsok, rongsok. Wah, anjing, zaman kamari deui eta mah. Kumaha, Mang? Iya, rongsok, Mang. Rongsok naon, Mang? Wah, kamari kita tanya hungkul. Jih, bener ayeuna mah, Mang. Plastik sabaraha sakilo? Heuh, sakilo mah 10 on. Heuh, ai sakilo mah 10 on, Mang. Heuh, ieu hargana sabaraha sakilo? Geus lah, bawa eta tanya. Eka jual moal, aing ngider ya moal mah. Bener erek, Mang, erek jual ayeuna mah. Di pengker tuh aya. Ieu cangkang ieu pokona mah kilo we di pengker. Oh, heuh atuh paling di kilonya. Tadi masuk kilo geus lah. Tinggal bayar ieu mah euy. Tadi rongsok. Yo. Ah, ya geus ya? Oh, geus. Tah, 20 ribuan. Menang sabaraha kilo? Lah, aya 10 kilo mah. 10 kilo? Heeh. Ya, nuhun atuh. Anjir. Nah, jadi loba euy 10 kilo. Ah, tapi lumayan kita jeung meuli udut. Cici, cici. Nah, geuning ieu naik kumaha sia? Menang meuli aing mah. Di saha? Di Mang, di si Emang tadi di ditu. Pan ieu mah nu bapak aing pararadu pisan geuning. Bapak aing kumaha? Nu bapak aing ieu mah. Nu bapak sia kumaha ken? Pararadu. Ke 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 ke, nah kunaon, Ucup? Eta rongsok mah bieu teh meuli ti si Emang kumaha? Rongsok nu mana? Itu tuh nu dibawa. Nu dibawa kumaha? Ieu nu aing mah ieu tah. Ah, sia mah. Tah. Aqua, cai plastik ngumpul. Heuh, ieu tah rongsok urang mah. Menya ieu. Tadi mah nu Mang Doyong, Paisah. Ieu nu urang mah. Aing mah. Anjir, tukang rongsok gelak oge. Aing eh. Rongsok, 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 rongsok. Ah, aing zaman nu kamari deui. Najis aing mah moal. Kabeneran euy. Mang, dieu Mang. Naon lah, embung, kamari ge ngabohong. Jih, bener ayeuna mah, Mang. Serius ayeuna mah moal bohong. Ah, embung aing mah. Ari rek bohong deui mah. Kamari ge bohong aing mah. Bener ayeuna serius, buru-buru ka dieu buru. Buru. Lah, naon deui kitu? Heeh, dia dia. Kita kana bisnis bener. Heeh. Ya. Di ditu tadi Heeh. aya rongsok cenah kardus sakintalan. Wah, loba atuh euy. Erek dicokot ku maneh? Heuh, erek erek. Heeh, di ditu. Nu saha? Pokona mah aya jalmana di dinya cicing. Heueuh Mang, nu atuh nya. Loba atuh ya sakintal mah. Tah, urang bager ayeuna mah tah, sok dibere komisi. Ya nuhun nya. Bager euy ayeuna mah euy. Si Mang rongsok eta sinarieun. Ah, lumayan euy. Duh, jeung udud. Tatap matamu bagai bujur hayam. Mang. Hah? Aya rongsok teu? Rongsok. Heeh. Pan nyebutna aya sakintal teh cek Mang Didis. Rongsok naon? Kardus cenah loba cenah nyebutna aya sakintalan. Oh, kardus. Duh, wayahna jang. Bieu cikene pisan geus aya nu meuli. Hah? Geus dijual, Mang. Heeh, bieu pisan jang. Badan aya serak 5 menit mah. Hah, aing mah Mang. Kan geus mere komisi aing ka Mang Didis. Gagal we jeung gagal. Iya, rek ka Ciamis urusan batur. batur euy urusan kenek. Ah. Piraku sorangan mah indit aing. Aduh, hatenya aing. Ah, beneran. Macil, ka Ciamis kenekan. Ayo nah. Hah? Ayo. Siap, berangkat yuk. Buruan yuk. Hah? Siap lah. Yuk, gas. Yuk, Macil. Acil, ayo. Nama nama Acil teh euy. Hah, aing mana ka mana bieu teh pantukangan urang. Macil. Oh, hayu Mang. Kela yuk. Ayo deh sih. Udah kletik, ayo. Ya, burit manten, aduh. Woi, Mang, jangan panggil aku anak kecil. Aku sudah buluan. Hayu atuh, lila teuing tuh dah. Ya aing hese ku ya, mau ke pantai lagi yo. Buka lah tuh. Iya, hese yo. Hese kumaha? Aduh, udah menang. Eh, atuh lain ngobrol Mang Acil mah hese muka na gitu. Iya. Tah ya Macil. Tuh, bobari. Untuk tadi atuh punya teh. Geus sok Bang nutup kan atuh kuya si teh. Halo? Kumaha teh erek jadi moal? Lamun erek jadi urang eta dinya. Hah? Ih, benerna kumaha? Jadi moal? Sok atuh lah jadikeun. Heeh, geus kitu nya. Heeh, heeh. Enggak ka mana? Cup. Naon Mang? Cing gelut takut, cing gelut anjing. Emang ku aing soal lagi ku batur di sini. Kena cina gelut. Sendal aing dikamanakeun sia mah? Eueuh sabelah. Sendal naon Mang? Heuh, sendal aing eueuh sabelah kamanakeun? Jih, nyaho na jadi ka urang Mang. Urang mah teu nyaho naon. Panu ngaliwat bieu nagen maneh, eueuh saha deui, eueuh jalma deui. Jih, teu nyaho urang mah Mang. Urang mah ngalewat tungkul teu nyaho naon. Teang naon ku sorangan. Ke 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 ke. Lu sendal aing ku saha euy? Anjir. Boba aya ieu di dieu. Hah.